lindung abdi kaloh tina pirang-pirang godaan setan anu dilanat. Kalayan nyepat asmani ngaloh nu kagungan sifat maha murah sifat maha asih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dara ramang urang dieu. Alhamdulillah Kang Damang. Sarehat wargi Dahlia. Atos divaksin sehat Kang. aing geus divaksin mah sehatnya euy. Nya sehat. Ngan ieu teh efekna teh asa tunuh wae jeung wareg wae aing teh vaksin teh euy. Nah, divaksin bisa kitu Kang. Soalna vaksinna beda dewek mah. Vaksin naon Akang? Opak jeung asin dewek mah. Yang Akang tak kenal mah kata sayang ye euy. Tah sayang. Hayang kenalan heula ah nya. Bisi paroho deui wargi Dahlia. Nya atuh Kang. Nepangkeun na misim kuring teh nya eta Aldebaran dewek. Aya Aldebaran gemek ieu. Ieu teh Aldebaran. Salakina si Andin. Ka mana si Andin teu ngiring Kang? Si Andina keur gegeroh ayeuna teh. Aku merindu. Ku yakin kau jauh tanpa batas waktu. Ku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata, cinta berupaya. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa. Ku hayang neang randa. Izin aku lumayan deui ah nya. Jang. Naon Kang? Urang teh ayeuna nya eta heueuh ka papancenan tugas nya euy. Ngareuah-reuah dina huut. Hey. Naon? Huut, lain huut. Heueuh maksud teh huut maksud Hut Kang, hut. Hari hut naon hartina? Hari ulang tahun. Heueuh dewek mah huut, hari ulang-ulang tahun. Ah. Heueuh eta mah. Nya eta gelegar 51 tahun Radio Dahlia deui. Alhamdulillah nya teu karasa geuningan geus 51 tahun deui. Lamun dina jelema mah 51 tahun teh taun anu geus dewasa deui. Taun anu geus matang euy. Nya Kang. Da nya atuh sok. Bayangkeun Radio Dahlia 51 tahun masih kene bertahan jeung masih kene eksis deh. Anu luar biasanya masih kene aya di hati wargi-wargi Dahlia. Tepuk tangan buat Radio Dahlia. Mudah-mudahan we atunya Radio Dahlia teh ulang tahun teh unggal poe. Naon unggal poe? Ngarah aing manggungna unggal poe deui. Pang jajab doa we Kang Radio Dahlia nya. Mugia tetap sukses, mugia tetap digemari, mugia tetap radio nomor satu selalu pokoknya namanya. Radio nomor satu je euy. Pokoknya masih jaya di udara pokoknya nama Radio Dahlia nya. Bener. Pandai we kieu-kieu ge penyiar pan. Oh, akan penyiar radio sami. Lain dewek mah penyiar rongsokan euy. Bahasa gaul nama ngindau dewek. Alhamdulillah dewek makanan naon we gawe mah deui. Hirup keur kieu mah nya. Keur usum corona ayeuna teh lah. PPKM apa corona? Naon corona? Kokoro betina calana gitu.
gawe kayak itu kali ya hehe deh ah benar hirup karasa di zaman ayeuna loba pangabutuh tapi telaksana hehe gawe sapopo sare ngan morongkol wae terus urang kudu kumaha ayeuna teh usum panyakit corona kudu cicing tong ka mamana di imah wayahna gelisah semoga doi saperak-perak acan papa majikan can bisa merekeur jajan jajan keur budakna keur meuli beasna gelisah semoga doi saperak-perak acan papa majikan can bisa ngaresikoan hirup asa rungsing nuna ragi ngabri duh Gusti anu maha suci mugi abdi kiat mayunan cocobi da kumaha kedah calikeula salami corona oh corona. Lain cerik-cerik sejaing teh. Alah, Jang, ngan kikituan we dewek teh hariringan euy. Ai keur usum pandemi kieu mah nya. Gawe teu bisa menambah imun lumayan euy. Nepi ka dewek teh gawe ayeuna sakaparan-paran ayeuna teh jual beli dewek teh euy. Heuh jual motor meuli beas euy. Oh, jual TV meuli deungeuna. Oh, dah atuh aing teh hutang ka mana-mana deui. Ka Bang Emok dewek teh. Sama beriji. Pokona mah sagala rupa mudah-mudahan we nya urang hariringan kieu. Tapi kan urang teh lamun jadi penyiar kudu apal lagu-lagu deui. Nya atuh Kang. Model penyiar-penyiar dahlia eta teh duh. Karara chef, gararanteng deui nya. Karana halimpu. Pokona mah luar biasa gareulis jongko. Nya. Matak dewek oke osok nyanyi lagu-lagu daerah deui. Osok Akang lagu daerah naon Kang? Wah, lagu-lagu daerah. Sok rek lagu naon siling? Hayang ti Batak Kang. Ti Batak. Wah, ti Batak apa dewek? Sik sik si batu manikam ni par joget serma di gotam di manganingan si mang bangkar jula jula si mang bangkar jula jula sik sik si batu manikam ni par joget serma di gotam di manganingan si mang bangkar jula jula si mang bangkar jula jula eta ti Batak euy aya deui ti Ambon Ambon cing apuse kokondao jarambe sorong ke kiri sorong ke kanan la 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 lapur lapur naon lapur we aing teh gableg duit aya di Kalimantan Selatan leuy ampar-ampar pisang pisangku belum masak masak sebiji digulung satpol PP tuh. Di Jawa aja. Gundul-gundul pacucul. Sok asih kemalik itu. Gundul-gundul pacucul gemelengan. Gundul-gundul pacucul gemelengan. Saeta gundul-gundul pacucul. Ayeuna di Bandung ya. Halo halo Bandung, siap. Halo halo Bandung geme naon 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 anu bieu keneh eta mah kala kala anu bieu keneh kumaha lagamna heuh halo halo Bandung halo halo Bandung salah tukang asa bedanya beda tukang halo halo Bandung heuh bener euy eta mah lagu gunung-gunung pacul keneh nya halo halo Bandung kumaha halo halo Bandung oh. Halo halo Bandung ibu kota perih beuteung betalin. Ya benar siap-siap ah. Halo halo Bandung dong. Aing mah halo Bandung.
Ah, aing mah ganti-ganti-ganti gara-gara gunung-gunung pacul deui euy. Ganti-ganti-ganti. Ku eta nya lagu dangdut, lagu dangdut. Anu mana, cing? Bang Toyib, Bang Toyib. Oh, Bang Toyib. Abang, Abang Toyib. Ah, geus aing mah. Aing gara-gara gunung-gunung pacul tuh aing mah. Ulu jang sahar ka dieu tinggal datang lu. Wah, ieu mah rek ngareuah-reuah tinggalnya. Nya atuh ikut campur berkah. Gara-gara sebotol minuman aku sempoyongan. Mabok lagi sebotol lagi. Ayo dong bang temenin, ayo dong bang temenin. Makin asik goyangannya sebotol lagi. Gusti aya nu kieu deuleu euy. Heeh, teu kaurang ramean da aya nu kieu deuleu nya. Aya wae da Kang nu kitu teh. Ampura bae. Saha ieu? Urang ucok kenteng bae. Rek naon ka dieu? Bisi teu apa urang jeger burangrang, bro. Kade ulah macem-macem urang kieu-kieu oge jelema kuat kamari digulung ku 10 jelema kuat namruh eh kumaha budak teh teh aya naon eta ramean kieu rek naon sih teh datang ka dieu ampura bae urang ngadenge cenah Dahlia ulang tahun bae tengorang ka uing bae. Sakitu deket ka uing. Ai sugan teh naon bro, sugan teh menang ngabdang duit. Ai pek teh naon urang hayang joget, aing teh hayang kadatang ka dieu. Hah? Wayang teu rame aya. Lagu dangdut dong bro, apaan radio dangdut bro? Opora Eman, Sulaiman. Aing mah pencinta dangdut bro. Datang ka dia hanas aing mawa botol bos. Naon teteh? Botol aing ya bos. Naon? Minuman. Minuman naon? Di oplos. Keur PPKM kieu diinum sia mah. Iya teh tingali. Iya teh oplosan tauco jeung Ciki Ihberbi. Ya kumarasana eta. Palaworan teuing Ciki Ih penyiar mah uluh Gusti Agung nyereng kana irung mah. Heeh. Kalawaran teuing. Yeuh dengekeun. Ai mabok teh teu meunang eta teh diharamkeun ku agama, dilarang ku nagara, matak ngaruksak ta kana otak sia teh. Masalah buat elo bae. Dengekeun bro, urang mah mabok sorangan, lieur sorangan, ngajoprak sorangan, digotong ku sorangan. Ai yeuh nu bahaya mah tuh anu dilaluhur, anu mabok kakayaan, anu mabok jabatan, anu mabok kadudukan, rakyat nu rusak mah bae. Lengkeun teh. Aslina, lu ieu iya, Pak Kris sapunten Pak Kris. Abdi mabok tapi kontrol aslina Pak Kris. Pilih-pilih nanaon. Tenang abdi tos jinak Pak Kris sapunten aduh. Naon sia melong wae bos. Ih, sia teh kabeh teh. Na teu sieun maneh teh ku Kang Dadan tingali melotot sia teh. Teu sieun aing. Ku Kang Adri teh sieun. Teu sieun. Ku si Berbi teh sieun. Teu sieun. Sieunna kunaon? Lamun ku hileun sieun aing. Aduh Gusti nu Agung. Aing maneh teh atuh kunaon sia teh bet mabok sia teh. Heeh, ngaruksak kana awak sih teh. Ampura bos urang teh geur galau ya teh. Galau aing PPKM euy. Apa sih laing PPKM artinya? PPKM teh pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Oh, eta heeh. Kareng nyaya naik. Ampura, bos. Jadi eta teh kumaha? Heuh, cita cicing di naon kegiatan masyarakat teh dibatasi. Kegiatan masyarakat teh cita cicing di imah. Alah, bos. Sigana eta mah cocokna jang jelema beunghar, jang jelema gableg gaji. Aing jiga aing mah bos jelema sangsara, lamun teu init gawe teh teu dahar. Matak PPKM na uing mah ganti. Naon? Pihapekeun pamajikan kami toha. Naha. Lumayan ngirit beas boy. Siapa kemana wae? Eta teh naon teh rek diinum? Diinum biar aku dipoto belegung. Diinum bos atau? Besok atuh inum. Elah ampura we urang rek ajojing boy. Hayang ngeplaykeun otak aing. Ampura nya rang buka heula heuh. Make naon eta? Aing mah canggih make huntu. Soda nak keluar bos. Kala. Mana uwe sodaan sete? Api-api lah bos. Lebih bisa diajak acting sama. Acting dong bos. Tinggali kamera. Tinggal itu ayak kamera nyarorot. Tinggali. Acting bos. Yang di balai doku panggung bos. Sok atuh sok. Balikan deh. Ah, siap mah kade siap. Bapak kakak hampuraeun. Soda. Ulu tingali eta sodana ampul-ampulan kitu. Walah kaluhur tingali euy. Ulu, bab. Aisia lolong, boy. Eueuh soda. Tong sok gede wadul, boy. Nu mabok teh aing di dinya. Aing mah nya serba salah jeung nu mabok ye. Kabina-bina teuing ye. Aekin lomo laap, bos. Nya bismillahirrahmanirrahim. Banyak mabok make bismillah sia teh. Ngarah barokah bos. Aing mah mabok syariah. Lalawara teuing aing. Hideung mah nya, alah punten nya sadayana. Kita kabina-bina teh kamu bau naon, bau sungut, bau alkoholnya boy. Kunaon sia teh ceurik karek nyadar beungeut sia jika doma aing nu leungit. Kabina-bina teh sama lamun eueuh hukum dipeuncit jelema yeuh. Kunaon sia teh? Ampura bos, misi aing maot keur mabok ieu pangbejakeun ka pamajikan aing. Naon? Imah tong dijual. Naha? Apan ngontrak? Wanya imah kontrakan dijual deh. Siapa kabina-bina teuing euy. Bos, urang mah rek joge deuleuh bosnya. Hayang nyanyi bos. Lamun teu nyanyi ku aing dituar panggungna sia. Diajak-ajak, aing hayang nyanyi kapurit aing teh setia band loh. Kapurit. Aing. Lainna naon eta vokalisna teh wau aing. Saha? Mang Chardi. Charlie ja teh. Eta boy. Ngeunaheun eta teh sabenerna mah lagu setia band eta teh di Roma Irama boy. Sok fitnah gitu. Sok fitnah sia teh. Aslina. Sok laguna teh kumaha? Anu cari pacar lagi keringan. Cintaku padamu. Dapat sar separati dulu. Yang selalu merasa bangga dan tak pernah menyerah. Sorry, kalau saya tak.
Nggak bodor purinya. Lagu Irwansyah osok aing meresep. Numana. Nokia geningan. Lagu Irwansyah mayheut teh. Lain. Apal mayheut? Naon mayheut? Ai mai teh saya. Ari heut teh mang heut palih payun. Heup. Eta mah cukup. Nokia geningan. My heart ngapung luhur jauh di awang-awang. Eta mah makhluk manuk sadeli teh. Manuk dadali teh kamana wis mah kumaha teuing. Ganti laguna. Laguna jadikan aku yang kedua. Oh Astri-Astri-nya. Jadikan aku yang kedua. Jadikan yang kedua. Meber kenjang yang nana. Eh! Karinya deh, jadi. Oh, siapa ah kamu benar-benar deh. Sok ah. Sok ah rek pakau lana langis nginum ke emang. Alah ilepar ya kere. Hayang mana hayang? Daung merong hayang sih ya. Teudunan sih ama bro. Aing ya mau menang cetiau. Kalau orang ting, hah. Kamu bau sungut ah sih mana? Bau alkonyol gitu. Lagu ya. Ayo penyanyian dah wah. Aing banyak. Neng Barbie atau ngiringan kan dia. Lumayan jang nyekelan setrum lumayan. Ya kak. Lagu luar negeri boleh lagu luar negeri. MC-an dong bro. Naon MC sih deh. MC-an tukang halau sih deh. Tukang halau. Tukang inilah. Sok atuh. Baiklah. Tong tarik teuing. Kita tampiling, tampilkan bro. Waduh. Artis kita yang sudah top badak top maung, tok baledogan ku sarea modar ae. Sing baleng bro. Saha ngaran teh? Urang John Lennon. John Letoy Lennon. Sok ah. Kita tampilkan artis kita. Laguna naon? Don't let me down. Naon hartina teh? Duka teuing. Kemana weh? Ya kita tampilkan John Lennon. Sok jenon. Hayo. Sok harup. Sia ka bangsat ayam gelo. Nyiksa ka aing gelo. Sing balik. Kita tampilkan John Lennon. Nah, masih teh cerik. Mainnya John Lennon jauh-jauh di Amerika. Wah, tepuk tangan Jiji Hasan ya. Tepuk tangan dong, bro. Sana jangan virtual, tapi kadenge ya tinggalin nolal aja warga Dahlia tepuk tangan. Tapi ke 2000 jelema. Oh, tinggal di celi, nakot kanyaran celeng. Lengena, Ramona. Siapa? Inilah dia, John Lennon. Naon deui geus tepuk tangan. Naon deui sia teh tepuk tangan geus. Kameramen acan. Kada lahar. Eueuh kameramenna geuning euy. Sia teh. Kameramenna teuing euy. Gusti naga. Sok-sok buru sia teh. Ayo balik kana. Intro. Naon deui sia teh jerik teh? Poe deui laguna poe. Siapa kemana wae. Ieu tiket geus terjual habis sia teh. Anger sia teh kudu sia teh. Tiket teh naon wae? Sia teh apa tiket? Tiket hayam. Ieu tiket teh eta geuning aya tiket hayam. Eta mah tai hayam. Siapa kemana wae ah. Jadi lain aja.
don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Nobody ever loves you, love us in the way. I say the way, yes, yes, don't. Don't let me down. Don't let me down. Jadi juga pepatong gitu sih. Darren Wira. Wah! Tong heureuy, tong heureuy. Naon? Ieu kubluk aing lagrag sia. Lai eta jeung sirahna lain kubluk unggul sih teh. Ala ala ka mana ieu? Tong heureuy, tong heureuy. Gusti nu agung, ka mana ieu? Sia mah aing neangan sirah teu bisa, aing neungeul aing menipas sia mah. Bina teuing geu. Ala ya ka mana ya ala lain hareu ya. Gusti nu maha agung gusti. Oh iya geuningan euy. Sugan tengah gayo teh. Up. Tah ieu siap. Gusti ieu aduh kala-kala aduh hese ngasupkeun euy. Lah hese ngasupkeun. Aduh jebeling tereh ieu aduh. Tah kieu atuh nya. Ah geus kieu nya. Ampura bos ah. Eta tibalik ngaranang geu mabok bro ah. Assalamualaikum. Gusti nu agung. Lain deuleu euy, ieu kan aya artisnya euy. Nah, ieu Siska Kaila deuleu euy. Rek ka dieu heuh. Siapa Siska Kaila ka dieu? Ini dia Siska Kaila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Neng Siska telat henteu ka dieu na. Henteu. Hapunten Neng Siska teh namanya teh tos adan. Mohon. Gusti, ieu teh saha? Heuh, encep Siska ieu teh. Siska Kaila. Sanes abdi mah Siska Kail pancing ya mah. Oh, Gusti nu mah agung. Aing lain nyanyi salaku malah. Heeh. Sawios ieu teh salaku keur mae lah nya. Nya. Nya badeng kaya sekedap. Aku masih ting-ting wae katanya. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengaruh. Astagfirullahaladzim. Siska, Siska. Iya tengis kolot tapi uluh gue Allah ya Rabbi. Eta goyangan nepi ka ieu kolor ngadak-adak jadi serak deui. Heuh kalau enggak keur SD dipake ku aing. Gusti nu agung. Cing sakali deui sakali deui sakali deui. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengalaman. Alah sia euy linu sia deui. Lain naon deui? Ping-ping ngarak-arak jadi tilu. Ah dua ping-ping mah. Hah? Dua ping-ping. Teuing da anu nyusul jadi ping-ping hiji. Gusti nu agung. Tapi nu kieu teh haram deui. Disebutna teh jinah mata nu kieu teh teu meunang ye euy. Heeh, cik sakali deui atuh ah. Goyang karawang tetap disayang. Senggol kiri, senggol kanan. Goyang kiri, goyang kanan, senggol, goyang, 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 goyang. Alah, alah, Gusti. Dupi bengkel, sakat malih dia. Sakat, tak palingnya. Bol aing coplok, alah. Yang, lain nempon kitu mah dewek jol rap, lapar weh dulu, eh. Iya, tuh kan. Hayo lapar kieu mah ngeunahna dulu, eh. Ngeunahna dewek teh ngasaan cem nugget deuleu euy. Anu luar biasa eta cem nugget deuleu. Praktis, enak dan lezat pokona mah. Cem nugget,
jagonya makanan olahan. jangan sakitunya nu kapihaturnya ti si Cepol ngagoda. Alhamdulillah urang tiasa ngahibur di dieu. Mudah-mudahan sing saharehatnya wargi Dahlia. Pokona mah Dahlia radio nomor 1 tetap jaya di udara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.